Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring dina materi pengajaran bahasa Sunda. Kalesan dina dinten ieu simkuring bakal medar perkara carita pondok. Kukituna kanggo saderek anu teu acan subscribe, mangga diantos heula kanggo subscribe. Ulah ilap dibagikeun oge linkna ka rerencangan. Teras diantos like sareng komentarna. Haturun anu paranto subscribe, like, saran komentar. Kukituna supados henteu nyangkolong teuing kana waktos. Hayu urang langsung wae kana materina nyaeta ngeunaan carita pondok. Tah, naon ari carita pondok? Carita pondok teh sok disebut oge carpon. Carpon teh nyaeta istilah dina sastra Sunda. Sajabati carpon, aya oge anu nyebut tadok. Sami-sami istilah dina sastra Sunda. Sami-sami singgetan tina carita pondok. Tahu pami istilah dina sastra Inggris mah disebut nate short story. Satrasna dina sastra Indonesia disebut na cerpen atawa cerita pendek. Jadi naon wangenan tina cerpon teh nyaeta karangan fiksi atawa rekaan, wangun lancaran atawa prosa, sarta kaasup kana karya sastra sampeuran anu wangunna pondok. Jadi carpon teh karangan fiksi anu direka-reka tu fiktifnya dina wangun prosa. Jadi lancaran. Ukuranna nyaeta ukuran anu pondok. Disebut pondok teh luyu jeung wangun carita anu pondok. Umumna carpon teh antara 5 nepi ka 10 kaca upama dina majalah. Malah dina koran mah sakaca. Dibacana tamat 5 nepi ka 10 menitan. Jadi ari anu ngaranna carpon mah beda jeung nu ngaranna novel. Ari novel mah panjang, ari carpon mah pondok. Biasana jumlah kecapna ukur 5.000 nepi ka 7.000 karakter atawa 4 nepi ka 7 kaca kertas A4 gitu. Jadi kurang leuwih sakitu ukuran tina carpon. Carpon teh karya sastra populer jeung pikaresepeun nyaritakeun kahirupan sapopoe. Kunaon disebut karya sastra anu pikaresepeun? Sabab alur caritana atawa ide-ide caritana biasana teleupas tina kahirupan masyarakat. Jadi aya patalina jeung kajadian-kajadian anu karandapan di masyarakat. Jadi pamaca ngarasa deket jeung carita pondok lantaran gegedena nyaritakeun kahirupan di masyarakat. Carpon dicaritakeun kalawan ringkes, basajan jeung matak ngirut nu maca. Jadi carpon mah beda jeung novel anu caritana kompleks jeung panjang. Tah carpon mah dicaritakeunna ringkes, basajan jeung matak ngirut nu maca. Jadi timimiti bubukan nepikeun ka rengsena carpon biasana boh kekecapana, boh jalan caritana biasana ngirut kanu maca. Satulina kejadian dina carpon biasana tunggal sakapeung caritana ge ngahaja ngagantung atawa open ending. Tah jadi biasana dina carpon mah caritana teh ngahaja ngagantung gitu. Jadi endingna si eta carpon dipasrahkeun kanu maca. Nah harek happy ending atawa sad ending gitu. Saterusna nyaeta ciri carpon. Naon wae ciri carpon teh? Anu kahiji nyaeta wangun karangana pondok. Kulantaran disebutna oge carita pondok, tamtu wae wangun karangana oge pondok. Anu kadua, sifat caritana naratif jeung fiktif. Jadi sifat tina carita carpon mah naratif sarta caritana fiksi, fiktif. Anu katilu, eusina kaharti ku akal atawa realistis. Ari nu ngaranna carpon mah beda jeung dongeng. Ari dongeng mah loba unsur-unsur pamuhalan atawa anu teu asup akal. Ari dina carita pondok mah dina carpon eusina teh kaharti atawa realistis. Sabab anu dicaritakeun dina carpon nyaeta kahirupan di masyarakat. Anu kaopat biasana nyaritakeun hiji kajadian atawa teu kompleks siga novel. Lamun dina novel mah nyaritakeun sababaraha hal, sababaraha kajadian. Ari dina carpon mah kulantaran pondok biasana nyaritakeun hiji kajadian. Anu kalima, jumlah tokohna kawatesanan teu loba siga novel. Ngaranna ge pondok, tangtu tokohna oge saeutik. Anu kagenep, eusi caritana numuwuhkeun sikap positif kanu maca.
Maksudnya Dina numuhkan sikap positif kanu maca teh, lantaran Dina carpon biasana mundal kurupa-rupa ajen atikan, ajen moral, atau karakter-karakter piuntengen, karakter-karakter tuladen. Jadi biasana sabada maca carpon bakal numuhkan hal-hal anu positif atau sikap-sikap anu positif kanu macana. Saterasna nyaeta sajarah singgat kamekaran carpon. Kumaha sajarah singgetna hayu urang Bandungan sasarengan. Karya sastra sampeuran. Kuraon disebut karya sastra sampeuran lantaran pengaruh deungeun nyaeta ti Eropa, nyaeta khususna Walanda. Jadi istilah carpon acan tetela atau masih disaruakeun jeung dongeng. Tapi beda jeung dongeng anu ngandung unsur pamuhalan. Kulantaran sarua pondokna antara carpon jeung dongeng, dina mangsa harita saru keneh gitu. Saru antara carpon jeung dongeng, acan tetela, acan jelas gitu. Tapi aya nu ngabedakeun, nyaeta dina dongeng mah loba ngandung unsur pamuhalan. Sedengkeun dina carpon nyaeta hal-hal anu asup akal atawa realistis. Satuluyna anu ngabedakeun antara carpon jeung dongeng oge, biasana dongeng mah anonim, teu kapaluruh saha anu nulisna anu ngarangna. Sedengkeun carpon mah aya penulisna, kapanggih anu nulisna. Ciri sejen tina carpon jeung dongeng bedana biasana ari dongeng mah sumebarna secara lisan, ari carpon mah biasana sumebar secara tinulis. Tah, mimiti abad ke-20 beuki rea nunulis carpon. Utamana sabada medal majalah papaes nonoman jeung parahyangan. Saterusna carpon teh dikumpulkeun sarta medal jadi buku. Buku kumpulan carpon numunggaran dina sastra Sunda nyaeta judulna Dog-dog Pangrewong karangan GS Bodalan Balai Pustaka tahun 1830. Leuwih ti heula batan medalna buku kumpulan cerpen dina basa Indonesia anu judulna Teman Duduk karya M. Kasim nyaeta dina tahun 1836. Jadi antara buku carpon munggaran jeung buku cerpen munggaran dina basa Indonesia kurang leuwih bedana 6 taun. Leuwih ti heula dina basa Sunda. Satulina kamekaran carpon sabada merdeka. Sabada merdeka, carpon-carpon Sunda terus mekar, sumebar ngalewatan majalah-majalah. Aya majalah warga tahun 1851, aya majalah Sunda 1852, Chandra 1854, Kujang 1856, Mangle 1857, Kiwari 1857, Sari 1862, Langen Sari 1863, Mingguan Sunda 1866, Hanjuang 1871, Gondewa 1872, Giwangkara 1873, Galura 1874. Jadi sabada merdeka, carpon-carpon teh loba ditulis, gitunya. Pangarang-pangarang beuki loba anu nulis carpon, sarta dimuat atau sumebar ngaliwatan majalah-majalah anu tadi ditataan. Teras, ayeuna buku-buku kumpulan carpon. Ayeuna anu wae, mimiti tahun 1859 medal deui buku-buku kumpulan carpon. Nyaeta diantarana aya Carita Biasa tahun 1859 karya Raff. Anu kadua Dongeng Enteng ti Pasantren 1861 masih karya Raff. Papacangan 1860 karya Rusman Sutia Sumarga. Aya Neangan 1862 karya Caraka atawa Wiranata. Aya Jurig 1863 karya Tini Kartini. Diwadalkeun Kasiluman 1865 karya Ki Umbara. Diluhureun Cukut Remis 1865 karya Yus Rusiana. Tah eta contoh buku-buku kumpulan carpon. Sabenerna di tahun 1830-an nepi ka kiwari oge, seueur carpon-carpon anu dimuat di rupa-rupa majalah atau koran, sarta loba kacida buku-buku kumpulan carpon anu geus diterbitkeun. Tah ieu pangarang jeung carpon anu dileler hadiah sastra rancage.
Di antarana aya Yus Rusiana, Jajate Ninggang Papasten, 1889, Iskandar Wasid, Halimun Peting, 1880, Godi Suwarna, Serat Sarwa Sastra, 1886, Caraka Awewe Dulang Tinande, 1888, M.H. Rustandi Kartakusuma, Amanat Dina Napas Panungtungan, 2005, Yos Hamdan, Gesuruk Bulan Purnama, 2006, Rukman H.S., Oleh-Oleh Pertempuran, 2007, Haji Usep Romli HM, Sangges Umur Tunggang Gunung, 2010, Ustiarsa Halis Pasir, 2011, Ahmad Bakri Nadran, 2016, Aam Amelia Di Antara Tilu Zaman, 2017. Ia data hadiah sastra rancage anu nepika 2017. Di 2018 nepika kiwari, tiasa ku saderek di pilariannya. Sahawai jeung judul carponaon anu dilelir hadiah sastra rancage. Ia aya unsur tina carpon. Unsur intrinsikna nyaeta aya jejer atawa tema. Naon ari jejer atawa tema nyaeta hal-hal anu patali jeung gagasan nu ditepikeun ku pangarang dina karyana atawa bisa oge disebut ide pokok. Anu kadua aya palaku. Palaku nyaeta tokoh anu ngalalakon atawa anu dilalakonkeun dina carita. Tah tadi atos disebutkeun yen dina carpon umumna mah palakuna manusia biasa. Beda jeung dina dongeng anu aya unsur-unsur sasatoan, makhluk gaib, jin atawa barang-barang anu bisa ngomong jeung sajabana. Palaku atawa tokoh dina carpon mah umumna ngabogaan watek atau karakter sakumaha kahirupan manusia biasa wae kitunya. Aya anu sabar, aya anu babari ambek, aya anu bager, aya anu tukang bohong, aya anu jujur, aya anu cicingan jeung sajabana. Pokona anu patali jeung kahirupan atau karakter-karakter masyarakat umum gitu. Anu katilu nyaeta latar. Latar atawa sok disebut oge setting. Nyaeta waktu jeung tempat lumangsungna kajadian carita. Latar waktu biasana dicirian ku jam, tanggal, poe, tahun kitunya. Berang, peuting jeung sajabana. Latar tempat biasana tempat kajadian di desa, di kota, di sakola, di leuweung upamana. Tuluy latar kaayaan atau situasi. Pikasieuneun upamana, pikareuwaseun, bungah, matak reuwas jeung sajabana. Anu kaopat nyaeta aya galur. Galur atawa disebut oge plot nyaeta jalana carita atawa runtuyan kajadian dina carita. Jadi galur teh aya sababaraha rupa, di antaranana nyaeta aya galur merele atawa disebut oge galur maju, aya galur mundur, aya oge nu disebut galur mobok tengah. Satuluyna anu kalima, unsur intrinsik carpon teh aya puseur sawangan. Puseur sawangan atawa point of view. Nyaeta sawangan nu dipake ku pangarang minangka sarana, pikeun bidangkeun tokoh, tindakan, latar, terus kajadian dina ngawangun carita dina carpon. Puseur sawangan teh aya rupa-rupa. Di antaranana nyaeta aya puseur sawangan jalma kahiji. Dina puseur sawangan jalma kahiji mah biasana pangarang nyebutkeun kuring gitu nya. Kuring atawa aya tambahan kuring dina caritana. Jadi anu dicaritakeunna kuring. Aya oge anu kadua nyaeta puseur sawangan jalma katilu. Biasana dina puseur sawangan jalma katilu mah pangarang nyebutkeun manehna atawa bisa oge langsung nyebutkeun ngaran tokohna, ngaran jalma anu aya dina carita pondok eta. Jadi ari puseur sawangan jalma kahiji mah nyaritakeun kuring, ari puseur sawangan jalma katilu mah biasana nyaritakeun jalma sejen anu dicirian ku manehna atawa nyebut ngaran tokohna langsung. Anu kagenep nyaeta aya amanat. Amanat teh mangrupa gagasan atawa pesen nu hayang ditepikeun ku pangarang kanu maca. Upamana aya nuduhkeun ajen-ajen moral, etika, ade gorengna wawales dina hiji kajadian anu ditarima ku tokoh upamana, atawa hal-hal nu hayang ditepikeun dina sikap, pikiran, akhlak kitunya, ideologi atawa contoh-contoh paripola manusia anu bener secara umum.
Anu pamungkas nyaeta gaya basa. Naon ari gaya basa? Gaya basa nyaeta rakitan basa anu dipake ku penulis cangkan ngahudang pengaruh atau efek anu leuwih teleb karasana dina eta carita kitunya. Tah, gaya basa teh seueur pisan jenisna. Aya gaya basa rarahulan, aya gaya basa ebrehan, gaya basa ngupamakeun, gaya basa lalandian, kadalon, rautan, ngasor jeung sajabana. Engke bakal dipedar dina khusus ngeunaan gaya basa. Jadi gaya basa teh dina carpon kacida penting nalapikeun neleban atawa mere pangaruh anu kuat karasana ku pamiarsa atawa ku numaca. Satuluyna unsur ekstrinsik. Satuluyna unsur ekstrinsik tina carpon. Unsur ekstrinsik mangrupa unsur anu aya di luar carpon. Anu mana secara teu langsung unsur ekstrinsik teh mangaruhan kana proses nyeuna hiji nyaeta patalina si karya sastra jeung kamekaran jaman, kabiasaan masyarakat jeung ajen moral dina kahirupan. Unsur ekstrinsiknya nyaeta unsur anu di luar carpon. Anu mana secara teu langsung unsur ekstrinsik teh mangaruhan kana proses nyieun hiji carpon. Jadi ieu mah pangaruh-pangaruh anu nulis kana eusi carpon. Upamana ditingali tina kasang tukang masyarakatna, hal-hal naon anu mangaruhan atau faktor naon anu mangaruhan pangarang karena si carpon. Upamana ideologi negara, kondisi politik, sosial jeung ekonomi. Terus bisa oge anu mangaruhan teh nyata kasang tukang nunulisna secara psikologis atawa aliran sastrana naon. Atawa aya oge nilai-nilai anu aya di jerona, upamana dina carpon eta teh aya ajen-ajen agama, sosial, budaya, jeung sajabana. Jadi anu ngaranna unsur ekstrinsik mah nyaeta unsur di luar carpen eta sorangan. Satuluyna gurat badag ngarang carpon. Tah ayeuna urang diajar kumaha cara ngarang carpon. Ieu secara gurat badag nanya hiji neangan ide atawa ilham. Biasana urang teh sok hese anu ngaranna ide kitu nya. Gagasan atau ilham. Kumaha sangkan eta karangan teh pikatajieun, terus carita namundel, matak panasaran numaca jeung sajabana. Hal anu paling gampang kumaha cara neangan ide atau ilham biasana tina pangalaman sorangan. Jadi upama pangalaman sorangan mah dicaritakeunna bakal leuwih ngagalantang, lancar kitunya. Tapi si pengalaman eta tangtuna henteu dicaritakeun sagemblengna atawa dicaritakeun anu sabenerna. Ngaranna oge carpon, ari carpon fiktif kitunya. Tah berarti ayana rekayasa atawa diropea deui. Kumaha sangkan jalan cariti na pangalaman urang eta teh jadi carita anu matak ngirut. Sabab lamun nyeritakeun pangalaman sagemblengna nama leuwih kacurhat atau siga nulis buku diari gitunya. Jadi diropea deui, dialus-alus, sangkan payus, direka-reka malar siga gitunya. Kumaha carana sangkan ngawujud carpon anu hade. Anu kadua nyaeta nangtukeun jejer atau tema. Sabada aya ide urang tangtu kudu neangan jejer atau inti carita anu hayang ditepikeun timimiti nepi ka akhir. Tema-tema anu dijadikeun bahangan ngarang dina carpon bisa nyokot dina kahirupan di sabudeureun urang. Upamana kulawarga, religi, sosial, pendidikan, budaya jeung sajabana. Pokona anu luyu jeung sering kapanggih dina kahirupan sapopoe. Atau bisa oge ide-ide atau tema-tema anu deket jeung masyarakat. Jadi anu biasa dipasungalkeun di masyarakat kitunya. Sedangkan anu maca teh ngarasa kataji atau katarik pikeun maca. Anu katilu nyaeta nangtukeun palaku atau tokoh jeung watokna atau karakter. Tah jadi sanggeus aya tema atau jejer urang tangtukeun. Palakuna rek saha wae, palaku utama, palaku tambahan, terus karakterna siga kumaha, urang kudu ditangtukeun. Anu kaopat nyaeta nangtukeun latar atau setting. Latarna bisa upamana di lingkungan pedesaan, di lingkungan kota, itunya di lingkungan pasantren, sekolah, eta latar tempat. Waktuna bisa beurang peuting, tanggal sabaraha, tahun sabaraha, situasi atau kaayaanna bisa pikaresepeun, pikasedihan, atau pikaruasan yang saja benar bisa ditentukan ke orang luyu jeung tema, luyu jeung ide tadi.
anu kalima nangtukeun galur atawa plot. Galur teh mangrupa runtuyan, tadinya runtuyan kajadian ti awal nepi ka akhir. Galur teh nyaeta mangrupa runtuyan kajadian anu lumangsung ti mimiti nepi ka akhir. Jadi galur anu digunakeun ku pangarang biasana ya galur maju atau merele, galur mundur jeung bobok tengah atau campuran. Tah pikeun anu kakara ngamimitian nyian carpon bisa oge ngagunakeun rerangka karangan. Upamana dimimitian ku pamuka carita atau manggala sastra gitu nya. Biasana dina manggala sastra nyaritakeun watak palaku, ngagambarkeun tempat, ngagambarkeun waktu, ngagambarkeun kaayaan. Terus karena inti carita atau bisa oge disebut komplikasi, biasana dina inti carita netelakeun ngeunaan masalah anu keur disanghareupan ku palaku. Sanggeus inti carita orang bisa oge karena ngarengsekeun masalah atau resolusi. Dina bagian resolusi ieu biasana nyaritakeun cara atau mere bongbolongan anu karandapan ku palaku ngaliwatan carita. Jadi dina resolusi dibere bongbolongan atau solusi pikeun masalah-masalah anu karandapan ku palaku. Satuluyna panutup carita atau antah sastra. Tah dina panutup carita ieu pangarang mungkas carita anu patali jeung robah nasikep atau nasib palaku. Nah, nandangan kasedih atau kabungah atau bisa oke gantung tadinya. Carita dina carpon bisa happy ending, sad ending atau gantung. Tah, jadi dina rarangka teh bisa dibagi opat bagian. Aya pamuka carita atau manggala sastra, aya inti carita atau komplikasi, aya ngarengsekeun masalah atau resolusi, jeung aya panutup carita atau antah sastra. Anu kagenep nyaeta nangtukeun puseur sawangan atawa point of view nya. Tah puseur sawangan teh nyaeta tilikan carita. Nah nurutkeun gaya jalma kahiji nyaeta pangarang nyaritakeun langsung itunya. Jadi tadi dicirian ku kuring atawa jalma katilu anu biasana dicirian ku nyebutkeun manehna atawa nyaritakeun ngaran palaku secara langsung. Jadi ku urang tangtukeun rek caritana kuring atawa manehna. Tapi biasana leuwih merenah atawa leuwih bebas urang eksplor carita upama puseur sawangana jalma katilu. Jadi urang nyaritakeun batur gitu. Satuluyna tujuh nangtukeun amanat. Amanat teh nyaeta pesen nu hayang ditepikeun ti pangarang atau ti nu nulis kanu maca. Amanat ieu bisa ditepikeun secara tersurat ngaliwatan ungkara-ungkara kalimah secara langsung atau oge bisa tersirat. Jadi tina gemblengna carita. Jadi teu kudu dicaritakeun di akhir carita teh. Jadi kuduna kieu-kieu teu kudu. Jadi ari anu tersirat mah biasana anu maca nyindekeun sorangan amanatna anu bisa dicokot tina ieu carita gitu. Anu kadelapan, basa nu digunakeun. Tah basa teh mangrupa pakakasnya atau alat utama dina ngarang. Jadi urang lamun hayang ngarang tangtu kudu nangtukeun basa anu digunakeun. Basa anu digunakeun nyaeta basa anu bener tur merenah. Jadi hadena mah urang loba macaan karangan-karangan sejen atau carpon-carpon sejen, sangkan upama urang ngarang carpon, urang geus beunghar ku kekecapan anu bakal digunakeun dina ngarang carpon. Supaya bahasa-bahasa atau runtuyan basana merenah serta ngirut pikeun anu maca. Jadi memeh nulis carpon hadena mah lobakeun maca carpon pikeun inspirasi dina ngarang. Tah, jadi eta gurat badag ngarang carpon. Hal-hal anu kudu diperhatikeun dina ngarang carpon teh aya 8 hal gitu nya. Satulina anu pamungkas nyaeta nangtukeun judul. Judul minangka pamuka lawang. Pamuka lawang pikeun saha? Pikeun nu maca. Nya. Jadi lamun judulna matak ngirut, matak ngondang kapanasaran, pasti anu maca oge bakal kairut, bakal hayang maca. Nangtukeun judul dina karangan teh hadena ngagunakeun dua atawa tilu kecap anu luyu jeung tema atawa ide utama. Sajabatik itu judul oge kudu pikaresepeun jeung ngondang atawa ngahudang kapanasaran. Tah eta gurat-gurat badag ngeunaan ngarang carpon. Jadi aya 8 hal anu kudu diperhatikeun saupama urang hayang ngarang carpon. Tah ayeuna saterasna ngeunaan pituduh ngarang carpon.
Pituduhna kudu kumaha wae? Kahiji, ditulis make bahasa Sunda anu bener tur merenah. Basana sing komunikatif atau bebari kaharti kudu maca. Lamun orang hayang ngarang carpon, lobakeun maca. Sangkan bahasa Sundana bisa merele bener merenah komunikatif jeung bebari kaharti. Ku cara maca orang bakal nambahan kosa kecap. Kugituna bakal ngagampangkeun orang dina ngarang carpon. Bakal loba ide-ide kitunya bakal kainspirasi antina karangan-karangan nu ku urang dibaca. Tapi ingat, lain hartina urang nyomot tina bacaan nu sejen, eta mah kasupna kana plagiat. Sabab plagiat jeung kainspirasian teh dua hal anu beda. Satuluyna, temana kudu aktual, nyaritakeun hal-hal anu keur meujeuhna dicaritakeun. Ieu salah sahiji trik sangkan capon urang dibaca kitunya. Jadi nyaritakeun hal-hal anu aktual, hal-hal anu keur meujeuhna dicaritakeun. Biasana masyarakat sok ngarasa deket jeung kajadian-kajadian anu keur memeujeuhna loba dicaritakeun gitunya. Atau keur memeujeuhna meuweuh. Upamana ayeuna mah bisa nyokot jejer-jejer atau tema-tema ngeunaan sasalad gitunya penyakit jeung sajabana bisa diluyukeun jeung kondisi situasi masyarakat. Anu katilu, alur caritana ngalenjer atawa ngaruntui henteu kaditu kadieu. Logika jeung hayalan teh kudu imbang. Jadi sok sanajan carpon teh fiktif, karangan rekayasa, karangan anu henteu bener-bener kajadian, tapi kudu asup kana logika. Kitunya sabab anu ngaranna carpon beda jeung dongeng. Kudu asup kana logika teh nyaeta kudu asup akal. Hal-hal anu dicaritakeunna lain hal-hal anu papalingpang jeung akal. Jadi sok sanajan fiktif, karasana henteu lebay, karasana henteu aneh gitu. Tetep aya dina jalur anu bener sakumaha kajadian-kajadian ilaharna di masyarakat. Anu kaopat, kudu puguh latar kajadian jeung saha tokohna, singka ciri watak atau karakterna. Jadi ulah abu-abu. Tempatna di mana, saha tokohna, terus watakna kumaha. Jadi boga karakter masing-masing anu kuat gitu. Kajadian oge puguh tempatna di mana. Lamun teh mah ngaran kota disebutkeun kotana, lamun ngaran tempat upamana di sakola, dina kareta atawa di lembur disebutkeun gitu. Jadi ulah itu sebenarnya nyeritakeun di mana gitu. Jadi ulah abu-abu. Tokohna oge kudu jelas, saha tokohna, tokoh utamana saha. Karakterna oge kudu kaciri, kudu kuat gitu nya. Tah ieu di antarana pituduh kumaha lamun urang hayang ngarang carpon. Jadi ngarang carpon teh lain perkara anu hese, tapi lain oge perkara anu gampang. Urang butuh persiapan, butuh ilmu, sangkan ngarang carpon teh bener-bener jadi karangan anu hade, jadi karangan anu ngirut kanu maca sarta ngandung hal-hal anu positif pikeun anu maca. Itu saderek. Mangga ayeuna mah wilujeng mecakan, wilujeng nyobian maca carpon jeung nulis atawa ngarang carpon. Rupina sakitu materi dina dinten ieu ngeunaan carita pondok. Urang tiasa tepang deui dina sanes waktos dina materi-materi sanes. Kirang langkungna simkuring nyuhunkeun dihapunten upami aya kekecapan atanapi hal-hal anu kirang merenah atanapi aya materi-materi anu kirang pas atawa aya hal-hal anu ditepikeunna ku simkuring salah. Kasalahan eta aya di simkuring. Saena saderek biasa maca-maca deui referensi-referensi sejen supaya aya bebandingan mana anu dianggap pas, mana dianggap anu kurang pas. Hatur nuhun pisan parantos manco ti kawit dugi ka akhir. Simkuring amit mundur amit mungkur. Ieu aya daftar pustakana pamungkas ti simkuring. Hayu bagikan saloba-lobana sabab urang ulah pernah bosen babagi ilmu pangawaruh. Hatur nuhun sampurasun.